Wa barokah. Nitis wanci rumustari negang mangsa nusampurna. Suruk karena waktu harus ditangtukan kena janji pas ini air bakal ngajadi. Asli sajati sekarang beri dengan bakal ngajatuh rami. Dipayun orang sadaya terus ngarek jajak kepertentang. Anu sekarang beri bakal jantan raja saditan. Bakal di babak kumang rupi runtuh yang rupa caradak. Papak calon pangantan pamegat. Kalian lewat bismillahirrahmanirrahim. Upacara adat mawak calon pangapunten pamaget sejak nikah wita. Di antara tanda-tanda keagungan Allah, geus diciptakeun di antara aranjeun mah pasangan hirup. Jeung geus ditebarkeun di antara aranjeun bibit kaasih cingkanyaan. Sangkan aranjeun ngarasakeun katingkriman di sagigireunna. Satemenan dinu kitu teh kakandung ayat-ayat keagungan Allah, pikeun kaum anu malalikir. Urang diraja heula nya pikeun kasalebetan pilih ari jurig gili huris setan mina urang diraja heula nya pikeun urang sadaya ya aja ngaraja heula ampun sampun ka sang rumuhur ka Gusti Nu Maha Suci ampun sampun ka sang rumuhur ka Gusti Nu Maha Suci nedepang ngarik sabang ngarik abi abi seni kulen wetar kidul kaler luhur rada panap sisi pur sampur wakutan manawi tetap usaha rumah was ula leledan tosan sakedap pula waktu mut kasalira sejang ngebarkan mewarang kasaku nabarnya pur sampur kulanya barekan anu sumping atuh atra keur ngalut ngabring deregening geura ramekeun deregening geura ramekeun bramiang geura papakeun kurep payung geura bukakeun. Selendang gandang rek mapak lo gagah tandang itu geni geni
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan wilujeng enjing kasadayana wargi putri dalam sapudeurana nanya. Hapun ten uatin pilih kagandengan gedengnya. Wuh poe iya tingali manon poe bengras tibulah wetannya. Tananing ngiring bagja. Niring bagja Kacep Nasrudin sareng Neng Nur Anisah anu sakadampangan deui bakal ngadahup ngajatuk rami. Sakadampangan deui alhamdulillah nya. Cek Udin geuningnya Cek Udin ti putri dalam keneh nya. Terus aya dia doyan urang sadayana. Gusti bagja dinten ieu teh. Diabring-abring ke keluargana nya. Aduh Gusti nu agung bagja pisan nya. Ke lain kek lain ieu aya nu poho ieu teh aya nu poho naon nya iket geus make heeh baju pangsi geus gaya kieu naon ieu teh nu poho ieu teh barudak anjuh geus Allah Gusti nu agung areng inget sinini heuh si ambu heuh Gusti nu agung ambu ka dieu ka dieu maneh aduh si bisjon yang geuning amuna teh nya. Yuh, alah, au. Meni eueuh ka cape mah Joneng alah. Yeuh. Alah ki bagja. Mis Joneng mah bagja. Bagja naon heuh? Tingali si Audin meni tos aya meni kasep. Heeh, jiga aki baheula nya. Ah, mana mah goreng pacut. Heeh, kah. Baheula mah teu bokoh ka aing alah. Aduh, Gusti nu agung. Alah. Yeuh. Yeuh, nini deukeun nya. Urang bakaulan heula. Urang nepangan. Bapak Besan, ya, Bapak Hajar, Bapak Sidin, Ibu Titin, sugan we mekelan deui leuwih gede ka urang ya. Urang sareng kene ka deui mah nya. Hayu cerah. Iya, sok lah. Iya, der teh pakaulan deui di ngagiode. Ilah, tobat. Wow, daun bus mah amu. Up, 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 up,
Pilih kalamin teuing ngamuk ke ulah satu acana urang sising lar heula bisi aya juri ngiliuri cetan pindah rupa urang sing lar kun heula ka jauh ya ka heula ka bulah kulon kulon mana ka bulah kulon heula ampun jeung aduh audzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ulon ulon bulah kulon anu karesepna bae Ayeuna ka beulah wetan. Setan belang beulah wetan anu karesepna. Pais ketan. Heeh. Ya lingkeun tukar di sing jauh. Ya pamu siap nih yeuh. Hiji, dua. Kilo. Nikah. Geuyah. Ayeuna hiji deui ka beulah kidul. Ya. Tuyul gundul beulah kidul. Anu karesep napai sebakar duel kurang ingkah kau itu si jauh ulah reka kaku siap nu hiji dua tilo weh wah ingkah ingkah kau itu weh gusir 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 larang gus hey para putri putri nu galis gera bagiakan gitu pangan tenis sadisten. Thank you.
Kalungkeun ku ibuna panganten istri. Rupina mung sakit tuh. Rutai nu pacara adat mabak contoh adat pamaga di lingkungan Sinepis Joneng Entertainment.
apunten di acara kelopatan-kelopatan kalian di akhiratku. Wabillahitaufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tari persembahan Mojang Priangan. Bersama Miss Joneng Management Sejak Dikawitan. Hatur nuhun ahli waris mangga. Irak sukan kabayan. Pak pak patul pak. Dan
Hatur nuhun bis joneng manajemen.